kacang asin. Kacang asin teh, kacang asin. Gandeng sia, mana sebagai lelaki montong gitu sia ngewa. Kunaon teh? Udah amok-amokan wae. Batur dagang dicarekan. Da emang maneh atuh sia nu salah mah. Sok ngahinakeun nu bobogaan awewe. Oh nyamanya. Nah, kalau jeung budak teh pat sararua gelona teh. Sia gelo mah. Heueuh, aing mah uape ge sok disangan. Goblok. Aing mah dagang kacang asin lain kacang madaraneh. Heueuh, jelema edan. Mak, hari itu manuk teh jalu apa bikang? Jalu atuh mau nyongkut bikang. Nah, habet apal itu manukna jalu ari mak? Babari atuh noong manuk jalu bikang nama. Di kumaha mak? Toong we pas ngompolna. Lamun cingogo eta bikang. Oh, menang tuh berarti jalunya. Nya heueuh. Atuh sok dicepengan sarua kawas jelema ari jalu mah. Ngantu atuh sia teh ieu manuk mah da eueuh leungeunnan. Nah, hanya mak bet eueuh leungeunnan. Ah atuh sia teh bahaya. Lamun aya leungeunnan mah bikangna dilaras teh mah susuna larayu weudeh. Ya obat nyamuk. Aya, emang nyamukna teu damang naon ah? Duka tuh. Nah, naroskeun penyawat nyamuk. Pan abah deh meser obat nyamuk. Har. Nah, tukang warung rada edan mah. Didinya nu lieur mah matak nyamuk diobat ge berarti nyamukna kegering. Mama tulus ah, di sarwa gering jeung nyamuk. Nyamukna gering, nu meulina gitu. Nah maneh tumben kakarek ka dieu wayah kieu. Wah, rudet mak, marah heula manuk bieu teh. Nah ka mana nu bogana? Kalakah luas leos nu gablegna matak ge. Ah sia teh diparaban teuing antepkeun we atuh meuni. Lebar mak, eta teh manuk teh sorana teh rupa-rupa gacor pokona mah mak. Alus anu maneh mah nya manuk teh. Nya heueuh atuh matak daep marab oge bisi paeh mak. Anu urang mah teu hamur parab. Manuk naon mak? Heueuh manuk si Aa. Eta mah taranya tuh lamun diusapan sok nyiduhan. Ah gehel eta mah manuk naon atuh. Oke geus manuk naon? Manuk berayot. Jadi Ti, mana nya owa indung suku? Jaba jiga keur sedih kitu. Kunaon? Heueuh teh urang teh keur sedih. Wah, sia mun segala dipikiran teuing Siti. Heueuh mah da urang teh kapikiran wae atuh mah. Emang mikiran naon maneh? Heuh aing teh ieu keur mikiran indung suku, pan kabehna teh aya 5. Ieu indung sukuna, berarti anu opat teh yatim meureunnya teh. Ah, sia anu kitu patek itu nu dipikiran. Heueuh sia jelema. Ingat teh, kamu mau lalaki mah ya. Lamun aya katirisan nih, mun katirisan teh rumput ciga eta tiburi. Ya rumput gitu. Dicabak Nah, anjing ari kahaneutan di lair. Ciga edan goblok. gejal mah. Geunyal. Udah mun dikenyang kitu kan kusama keur bagi kitu. Ade salah urang teh nyocogeun ieu nya nyocogeun puntung. Aku teh ngagurupuk. Aduh. Amanari si bule-bule.